Hani wengi-wengi maksakeun mulih. Tadi Mang Iwan ngomong ah. Rolling and action. Uluh, akang. Nah, wengi-wengi maksakeun mulih. Ada rapat anjing. Rapat naon? Rapat koperasi di Pamarisan. Ah, sok marelang ari nyoba wengi-wengi teh. Oh, seueur batur ieu. Ye, da ari tikus truk mat Bari ngoloyong ka dieu. Action. Uluh, geuning akang. Nah, wengi-wengi maksakeun mulih. Cek rapat isuk di Pamarisan. Rapat naon? Eh, salah sari, Pak. Ayo ayo geus geus. Moal kapanggih ku batur, kumaha lamun supir bus nakalakan nundutan, kan seueur kajadian ayeuna mah bus teh digarong di jalan. Aduh. Yah ai akang ai da tikus truk mah teu kahalangan ku loba jelema. Kumaha lamun supir bus nakalan nundutan? Keluar. Syuting tuh di jero. Enggak. Tadi katanya. Kita mana euy? Aduh, ayo ngomong. Mang Iwan getek aing mah we. Getek kan. Sok bismillahirrahmanirrahim ya Allah, sing ulah dosa we. Sok. Moal. Sok kumaha ieu teh? Cek langsung we, Ah, sok cenah tidur. teh nyimutan cenah teh tapi teh Teh langsung sare. Langsung tidur. Tidur, Da ieu mah tidur. film, sel. Pas ke ketrok bentak. Tong ditutupan, tong ditutup. Ulah. Tiungna. Simpen atuh dulu. Mang Iwan anggap orang teh anaknya. Heeh, sok. Ah, sok sudah ieu mah acting terus ya. Anak naon? Nu ucing. Ayo Mang Iwan. Atuh da sakedeung ieu. Sok, Oh, sok, oh. sok. Atuh maneh. Kep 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 Kedap. kep. Saha eta? Sahanya. Mang Iwan teh Cik tingali sia perlu. Ah, alim teu sieun sok aya bejana. Lah. Kurangan pisan. Yuh, kurangan pisan. Udah tai lah. Ayo geus ieu. Aya naon jak peuting-peuting? Hah? Kan darah ke tulang beungsian. Balik nanya, Bu. Oh, Jak. Aya naon jak peuting-peuting? Tabuk sabaraha teh sumping. Nembe jauh pisan. Aya naon? Mari asa rarewas. Yuk. Ya naon mari asa rarewas kieu ieu teh. Pasan teu damang wales. Ya Allah, kunaon? Panyawat sasari dina patuangan ayeuna mah malah dugi ka langkung kieu pisan. Nya bae we. Ya, padahal Kasosongkolan. Kamari teh basa merek mangkat teh teu nanaon malihan mah. Cepal guyon di kantor teh. Sorry aku. Jago mah orang Bisa bisa disambungkeun teh, Jang. Oh, Jak. Ya naon jak peuting-peuting? Iraha geuning sumping. Karek jauh pisan. Astaga. Aya naon? Asa rare. Aya naon? Heeh, kan juga Tapi lamun ngerti mah keun bae kitu ge, Pu. Aku teh langsung nempas we. Heeh. Action. Eh, oh, Jak. Eh, Naon? aya naon peuting-peuting? Ya. Ieu Kang Abbas tos sumping. Aduh, tidak mang naon, San. Kang. Aduh, aduh. Aduh, pariksa, kudu ka dokter cenah ka Bukan keluar akang angguran mah. Duh, aing ngaran tante Aji nya. Pikiran tanggung jawab akang. Aji mah angguran mah sing enggal sehat keun ku akang diajabkeun ka Bandung. Nuhun, Kang. Alhamdulillah Jang Abbas tuning mobil bareng. Tewakna ku haji. Hah? Ku haji langsung tewakna. Ku ieu tadi keluarga hiji. Ku eta tapi. Oh, ku Saha da? Budi. Ah, kan Mang Budi. Aya tiluan ieu. Pan Budi mah ngilu tadi teh carita teh ka dieu. Oh, ulah. Terus ulah. Bud, Bud, ulah ulah di dieu, Budi mah di ditu. Tapi Ulah ulah ke kamera, ulah ke kamera. Eta tadi ulah ke kamera Budi mah. Siap tulungan gitu. Kurang lompat. Aduh, Gusti. Nah, deui. Ka kitu. Naon atuh cenah ieu teh deui lah. Ah, can Can, can, can. Tangan urang ieu teh deui. Kita bawa ka piuhan atuh meureun. Orang ye atuh naon. Ulah-ulah di kitu terus celana. Dia terus Itu geus seuri. Entong ka dieu teh. Ulah kan sih. Tah, bete sampun. Tah kana bete sampun, siap, siap. Siap, siap. Atuh nya kunaon ieu teh Jang Basri teh ampun, aya-aya wae nya atuh ieu teh. Aduh, buah kapiuhan teh urang ceuceuh we teu ku cai atuh. Nuhun Abah, cing kumaha ieu teh geuningan. Wong ceuceuh. Sok caina siapkeun. Nyanak cai Jang Dun. Sok bayur teh cai. Nya bisi kapiuhan atau kunaon nya? Tadi teh atuh ieu teh kunaon asal-asalna nya. Ya, Bah. Sok. Dulur ku cai lah. Ah, kari Jang Egi. Ieu mah lain keur ceuceuh atuh ci enteh mah. Ieu mah keur ceuceuh mah kudu Ciherang Gi. Dibawa deui ieu mah kan itu. Leuteun sama si enteh. Action. Kuci kopi wae atuh Jang Adun. Tong kuci kopi, kuci susu sakalian ngarah tereh cager. Susu naon? Susu naon we anu Ningali kamera. Tuh, sing karunya kanu gering. Jaku naon tuh Pak Abbas teh. Awahing kuti belat ka itu meureun anu teu damang. Bubuhan tos dalit pisan, penten asa saderek eta mah. Muhun kitu. Muhun, muhun, muhun. Muhun. Rolling and action. Rumaos bapak teh. Ah, kan. Rumaos lepat. Action. Rumaos lepat bapak di Wagel tadi teh hoyong jajab ka Bandung. Aya padamelan. Aya padamelan di kantor. Oh, salah bapak di Wagel hoyong jajab ka Bandung. Daya padamelan di kantor. Oh, leres aya kitu mah atuh. Awahing ku reuwas panganten ieu teh da emutkeun eta. Reuwas itu judulna teh. Awahing ku ti Action. Awahing ku ti belat. Ke naon ti dinya eta? Kunaon bapak teh? Eh, oh, salah. Akang kunaon atuh akang teh? Aduh, ulah nyebak eta nyeri, aduh. Nyeri naon? Jadi tuur. Bapak kunaon atuh bapak teh? Aduh, ulah nyebak eta nyeri. Akang kunaon akang teh? Aduh, ulah nyebak eta nyeri. Nyeri naon? Nyeri tuur. Oh, nyeri tuur. Karek manggi akang mah. Naon teh ya? Kayak kasedih nyedek kana tuur. Aya-aya bae. Ah, aduh. Halo. Kamera rolling and action. Karek manggih akang mah. Naon teh ya? Aya kasedih nyedek kana tuur. Aya-aya bae. Beas cikur bah penyakit anyar. Penyakit naon euy? Celeng. Batu ngacleng. Balik nama bubar. Action. Aya-aya bae. Beas cikur bah.